Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. Thank you.
Udah sini. Yes, ma'am. Ito te naon te? Ito te koas, neng. Oh. Tami, ilumor to te mas koas. Koas te parang tinggal lukisan este. Lukisan este tamah koas. Jadi semacam kacang-kacangan sih kan. Enaknya neng tempat nadi dia teh Aryo Kia. Mungkin si abah na wartosan yang pemirsa asak. Mohon teh. Orang aja kan mam sarang gitu. Emang enak, imam seserangan teh enak ini ya. Tok yang nama di nama deh. Kumpul itu. Lupa nikmat gitu hari imam seorang teh. Thank you.
hobi ah. Alhamdulillah, Su. Kita baru dah. Baru dah kena tadi tim. Eh, si Min ke mana, Pak? Ngalah liwat, cerita tadi tadi. Di mana? Kurang gig disamper ya, Dek Dita ya. Enggak tahu apa gig. Pokok do itu. Kalian sekalian, Mbak. Liwat tadi dia. Oh, namanya satu. Oke. Kena kula. Tah, Su, ieu kening liwat nang gig. Kapi haleun tadi teh, hilap deui. Cana ka tutunya? Nya. Hayu cuma apa ka ditutup? Iya tuh. Tos meren ya neng asaknya. Mun teh atos. Sang beureum tapi Abah tidak eueuh dengan sang bodas. Gua enak, Bah, sang beureum tadi. Anyar eta mah bareng nangis. Ya, jangan ngerepotkeun si Abah we abdi teh. Wios da Abah geus biasa. Ah. Mani teh saya aya geuning Bah ieu teh, da abdi masakna teh. Aduh, duka enak duka henteu ieu teh. Katinggalina mah raos kitu eta koasnya eta teh nya. Mun Bah, koas. Bener. Atos we ieu teh cekap. Nya surah cekap. Nya atos kitu heula we. Bilih teh saep. Neng. Iya, Teh. Mohon, Mbak. Aduh, kedah dirawasan ya, Teh, Mbak. Ya, masak nenek Teh dengan penuh cinta dan kasih sayang, Teh, gini, Mbak. Ya, coba anak, Mbak. Mbak, bismillah, lamaran, Mbak. Ini tuh, Mbak. Kayaknya gitu, Mbak. Salon. Ih, dah si Abah masak mesinkannya. Itu di mana-mana, Abah, Mbak? Nggak kenal dengan saya, Bang. Poplok. Poplok, maksudnya. Barokah mati urang anu heula nya. Iya, Bang. Iya, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Sok pas rawasan, Bang. Sok naik rawasan, Ning. Mudah-mudahan enaknya. Kumaha, Bah? Enak teh, Bah? Weh. Awas pisan yeuh, tos geus asa beul masak dieu nya, yeuh. Sok ingat ka sini ni aing dahar ngararuna kieu teh cuung. Yuk kena tuh nya, yuk kena tuh bah. Sana diajak kena tuh bah tadi. Mereka kena suhan. Itu kata saya putih, tak hampir ngompol si ambu atau. Sekesak kita abdi mari, mau salah ngante. Kesalahan kali itu nya suhan jauh. Kenyataannya sih mana saya. Tuh nih emang berat enak ya. Yo, singkin lah kau abdi di kintunya. Masa karena kau si mak. Kita tampil teh. Ya, sih. Inang kan dia nyetel. Kita baru dapat
abah sok masak seun mamam teh. Mungkin mah teh besok geus si abah we. Heeh, karena abah mah jauh. Iya. Sawah geus 2 hektar deui teh. Nya enjing dibuatnya di nya banyak. Itu yang mister bias bareungna bah abdi teh. Canakeun wi. Iya.